Waktuna dimulai jam 10 menit ti ayeuna. Sering deh ibu nyatu kudu ditindak waktu ibu. Oh nyanyi. Hasil ulangan minggu kemari rata-rata nilainya sarare. Tapi aya 4 orang anu teu lulus. Nyaeta Budi, Dini, Gisel, sareng Sasas. Minggu paling udah perbaikan ya. Nuhun Bu. Terus kangge Budi, Dini, sareng Sasas uis sakola diantos ku Ibu BK di ruang BK. Langsung banyak ibu mah habis pikir kak kalian duluan teh. Kunaon sih kudu patiran-patiran gitu? Kan eta teh perbuatanmu goreng. Ya kan? Mohon Bu. Emang terus gitu patiran-patiran gitu teh? Rugi Bu. Karena ibu mah teh hoyong terang, kalian opatan bawaan si Gisel kudu ngalaksanakeun riset tentang pengunjung perpustakaan kota. Waktu start 2 minggu di ayeuna kempelkeun di meja ibu, paham? Paham Bu. Tos kalian mah bikin ibu pusing. Sok aruy ayeuna. Assalamualaikum. Gisel, sumpah cepet pisan siapa najis. Nanahan coba ngelaporkan siga kitu. Amit. Bongan satu boga bagi. Senang aku sobat ke orang. Atau paralit we sorangan. Naon maneh siga kitu ngajak ribut ah. Hayu Heup. Era atuh tong ribut kieu ai marane. Henteu itu. Budi ge bantuan ieu tingali. Sarua deh ge bud. Urang ge apa maneh teh pinter. Tapi kababaturan teh poho wae. Atau jadi aing bisa salahkeun. Geus ditironan, diremed, ayeuna disalahkeun di cik marana teh mikir. Oh mana teu tarima ditironan ku urang kitu, hah? Lain kitu. Ih, endeus. Tong sering salahkeun atuh. Hayo nang balik we. Darah teh panas otakna hayu balik. Bud, nyaku naon atuh diilik-ilik teh ngalaman wae. Kena naon Bu? Kena jaya pikiran wae. Kunaon atuh? Ari Budi teh sok tara biasana euy. Ti keula wae. Gisel, Dini sareng Sasas ka mana teh aya ka bumi? Puguh eta masalahna Bu. Budi teh nuju parasea jeung maranehna. Minggu kamari teh urang opatan teu lulus ujian gara-gara atiron-tiron. Ayeuna teh arurang malah ambek-ambek gara-gara asa bener sorangan. Ya Allah Budi, apaan apal Arif
patiron-tiron teh kalakuan goreng. Tapi nyantos lah ari nu kamari mah. Ayeuna mah alakur deui wae. Terus hayu kayak mikirana urang mah heula. Halo. Kita reki wae urang teh. Manja urang rek kieu wae, urang teh geus sobatan lila. Emang darewe teh kangen ka urang. Urang kangen pisan ka darewe. Unggal poe urang ulin. Unggal minggu urang ulin ka Masih Budi. Hayu atuh arakur deui. Pokona mah urang minta dihampura. Lamun misalna urang siga nu peuit. Tapi daripada urang patiron-tiron mah. Ini urang diajar bareng. Silih tanyakeun lamun aya nu teu nyaho. Silih patulung-tulung, pan urang teh sobat. Tah bener kitu leuwih alus. Pan bisa poe Sabtu urang diajar bareng di Masih Budi. Hampuranya kamari urang diadukan ka ibu. Orangnya ya, orang geus maksa mereka jawaban ka Budi. Terus ngomong ka aku tuh gue dari kadang nahan ya. Geus pokona mah pura we nya. Tah geus pokona mah ayeuna urang silih hampura we. Ayeuna mah alakur deui wae sok atuh ayeuna kerjakeun tugasna. Ayo, Ayo. Ya, kan kamar itu bagian ieu. Tah. Atau mah geus ada ieu. Ih ceuri. Melaksanakan riset tentang pengunjung kota perpus. Omongan saha mana teh boga bagi. Ih, cak salah. Geus hehehe, udah. Kok udah sih? Maafin aing ya demi Allah. Bagus banget dari itu. Maafin aing ya. Juga belum